miarsa sadaya masih kena sang sisma di dongeng sunda. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa mitra-mitra mitra kaum dangu sadayana orang masih kena tiasa petepang dangu tiasa sasarangan dayi soksanus di jomantara langkungan cena uh, sisma pakaiko Alhamdulillah Dina Dinten Auna orang nerasken di cadadong anukatunda Dina dinten Kamarina uh, sipelo karyaun pakaiko Dina dinten Arasken bagian Anuka 70 o nah. mudah-mudahan Ko enak caranga jantankenpang dipur kalebu penggebrarahana hiburan kanggo Mitra-mira saddayna dimana wa Ayna kla disluk mika cinta termika ke se budaya Sunda etang-etang nggak mau mulai sini urang seni tradisional Sundauh itu pada so ngatur penun pisan kesadaana para subscriber para subscriber merasaasa berkir hehe An atas masihan dukungan anak atuh dukung manga di subscribe supaya channel ia tetap ayat tertiasa masihan hiburan-hiburan anu langkung saya dehnya kamu Mitra-raana -mitra atuh kan sok biasa ma ranconngansan sipelonya manga Di dinten aak orang semi sammga Bandungannya mangauh Mitra- Mitra sepertinya kalaulong tinggal waktu manga orang dilanjungkan wa donge Sunda e... si peloi karya ter bakkok di dalam bagian Anuka 74 tanguken mancok diam masing-mas -masing. impung ah. punya biasa kaumsaana Di dinten kamari tehlika Dewi ggrumjudrung warga kampung an di daerahinya Ririta Dewi Angangrum tempat Dewi Angggrumcuela orang u Jalma biasa memang gerakan Dewi Angggrumlungit depanlma- tadigengerasa diri diwiwirang ke Dewi Angggrum Wulantaran alatan tuh mampu ngalawan kekuatan Dewi Anggrum anusak itu hebat

wa gitu tanya di peng dimakumaha denganeta bukti na Dengan gitu mah maneka seorang untung weh di kumaha -kumaha itu teh ya, angrum, teh Dewi angrum, tadi teh Dewirum dewi dipanggilnya dewi

nusa terus naah etapmuda teh ngaleos itu pamit kasahawa kasih bibi dasarmoga bulur te kas gitu patut ceksi bi hari dewi angrum anuges jauh lump 14 saat harita perkampunganwiangrum ke kerusukan luweng Anubala we kalauem Dewi angrusukan jauh naan samabara lemur sekaliwatan ke Dewiangrum masih keeh tetap Dewi nujuk tetap kebelah wetanmak kebelah kulon nuturken jejakna si menyebut kebelah kulon sangus ayaah dihiji tempat

jadi hiji satria anu gagah ganda anu ngaran cakalana sarua manehana nage kelumpat muru kabelah wetan seolah-olah jaka peloi atau napi jaka Lana tebalik dewi. tapi kerdirina memang tengah aruh balik di oge sana jad manehana balik di oge yang tengah rasa capek soal manehana gak gunakan aji kakuatan disebut kidang kancana cerilak cerilak cilang cerilak hari cakalana nangtung tidak batu anakak juga hilang nitenan kas kebu arah terus ningali ke jauhkala ngomonging memang guyslauh ampir deket ke tempat anu dicingan kuda lebih Angggrum

jarak aing kasih angrum teh anu mual sebara jauhat ciri-ciri na hiji pasir hiji-hi jalaning supaya Dewi Angangrum apalin di mana Aing aya ah. ditina Luhur batu anu memang rada

siapa piri gua angin anu mawa soraeta sulling singsa hawa jalma anu terutama para warna waja kaum mawa anu ngade sulling pasti bakal ngerasa hatak kagagas turhaang mangihanjal ka anu memang biji tempat katatingali ayah hiji wanoja m beritungkul jika anu kemikiran naon anu dippiikin kemana tinggal banget tibacatan batu hampang pisan awakna pebelesatan diri ibarat simut anu kerucelaatli

Ayin ngerasa sedih rajin juga ba OT lagi dengan hijab jahat Ad memang an enak nga adanya beja ini menjadi guru maneh anakaknya

Cipanona panahon na masihan bibi uh, masihan kana pipi na manehna lamun ingat kana cerita nini mantak teu kuat mantak nyeredet kana hate tetela anu jadi bapana teh tenges leges kacida na karana tingali harita andini kakerot sakabeung banget anu gelis keganti anu rawwi hasyimbi wirna ngancing Nyak itu ditu barangkir itu menehak kange di tempat ayaah suara suling anu memang ngelebung kaenge karena celik man anu nggak jadi ke manehak oya q angintik anu mir dandaunan anu tinggal rupai kata baku angin nambahan suasana ter karena hati manaan Andini hari tanu kerlempang urunak de di mana datanglah suara suling

nnganung kekuatanga getarkan karena jiwa para wanoja singsa Hawaga e pengti kama Dewi Angrum anukerdi hiji anakpun tangkau sarua kadang-kadang Dewi angrum kaenge rumahhu Kh sebabeta sulling anu ny ngagugah perasaan meneahan Dewi Anggrum merita cengkat ningali kehar neangan suara sulling datang di mana cilina dieta sora sulling teh itu puguh di mana datang

Dewiang ngomong apa karena soli karena suara suling an pernah didengaikan kemanahan hiji waku dihiji walungan diciparaya Dewi Anggrumita katatinggali banget merahmai bab te Amerikaan memang kejauhinyakir lumayan dalilaling teh Dewi Angggrum ke bawah suasana hari tak lempang lelaan nyampir kenti mana datang naeta sulling sanajan sulling teh angin angin asa diwetan asa di kulon tapi Dewi Angggrum tetap pancuh dina punya man tehdumpang kebelah Nawi no Anggrum harita Lumpang terus kabelah Kulon sanajan tepati uh, gancang sebab meneahanan barngeken nyelekit karenadini anwakenmpang Andini beri keluar cipanon segala rupa. Lantaran manena kagagas put sorana itu suling. Kagagas ku nasibna anu memang goreng. Boga bapak... anu jahat anu ngaran kibarata sena. Barang manena kerlempang semangat. Hari itu atas lila suling laun bekilila lila bekilila laun nu antuk na atas suling kan. Cep Eh, kadenge. Eh, seetik-etik acan kadenge dari kumanehanana. Andini hari tak erin. Sesuganan eta surah suling teh kadenge dari. Ah, mana ya surah suling teh? Uh. saat injal mana? Aing bener hayang papangi tinggal mana? Saat nunep nuniup ya suling teh. Cek Andini beri tetap

ani Aing kudu ngaganggu ngajak kasih Angggrum ya <laughs> kalian hanya yang nyoba kemampuan harinancattina batu nujuk kebelah wetan barang harita jakalana nepi kayak hiji tempatkalana ningali ayampang eh sahpang meninggallenya keraan

aman Andini neruskan di perjalanan Oh ku Andini hari tak kadengi Ayah sora Anu memang tinggi di belah mana sora Wanoja anu sakitu gelisna punya a- aprak kali Ayanau, <laughs> sorak, na ha souh seda hari ta Andini lempang terusmut pan tapi wakat tinggal didina naon Andini hariita ngomong di teh Pak Kijeng ngomong kawas gitu kak Aing segala. Tapi di mana nah jalma jahat atau jalma ngerek tulungan kak Aing gitu. Cek Andini harita. Barang mana yang harita ke ngahulang kawas gitu. Terus sempet mana yang nanya malan. Curelat jelang. Ayo dong curelat harita. Barang selek. Andini munur ke tukang. Barang ketinggaliku Andini. jalmak nangtung beri imutngegelenyu seblakuh hatihandini hari nyeblakntaaran tetela anu datang anudang anu boti anu luar biasa eh teh hari mund kaulah anu garran cekalana

kapok Andini Harita ngomong. Tuh lakir ngalalana. Oh, anjing kerja lalana. Benar kau lakir ngalalana. Anjing serangan kenal ayat di dia. Kau lah. Kerni ngalian wanoja wanoja nukilis. <laughs> cik cakalana ngahirian. sehat atau harita. Pengat Andi ni di berang. Andi ni tu wani netep anak anu kerenang tung beri imut. Minggir, kau lah Teruskan rek... perjalanan. Oh. Adek teruskan perjalanan. Nah, nah, anu anu nandu tanganku anjun teh. Saya enggak anjun, hiji noja... anu gelis rancunit ini serangan. Saha dari tangan ke teh. Kita mau urusan kau lah. Anjing hak apa? Oh, ya atau lamun gitu mati nanaon. <laughs> Cik cakalana hari tak bari tetap imut. Hari cakalana ini hati pok ngomong? <laughs> Aing kudu ngetes sih kejalan aja kawan oja anu sakit tu gelis rancun ita kais kia. Wah ingat di goda ya. Ah. Cik si peloy alias cakalana anu boga niat arek ngagoda kaya eh, tawan oja. Aingaran anjing teh saha. Andini harita neuteup. Maksud anjing naon make jeung hayang apa ngaran kaula? Ih. E, nyayang apa we. Kedah mereka tinggal di negeri serancun itu mantap kapiung yunan. Pinggir. <laughs> Keluar kaliwat. Cek Andini. Sama emang anjen ngaran. Mua waka. Minggir kaula. Buru minggir. Andini kekeh menta jalan. Tapi Jakarta waka. Jakarta lana tetap nangtung di naja jalanan di mana Andini rek ngaliwat. Andini atau Harita Amek. Heh, jajak ya jaka. Kau lah, mereka sabaran ke anjin. Memang enak, bis mereka sabaran Cek jaka lana harita, beri tetap nangtung malah nangkep hari gue segala rupa. cepat anj minggir le minggir asini hariangtung mancud mus kekuatan na lentaran ngerasa menehna diganggu uhjaudang sebenarnya lama Andini harita ngerasa degdegan menenku dinyerangab budak uh, pemuda aya di Harupinana tapi dalam lah dikumah. Maneh nah yang buru-buru, lempang teruskan perjalanan anak Kahiji nama, maneh nak kering anak ameh tereh. Panggih juga anu di tangan anak, kita cepikin, pikir. Hari cakala nana, hari ke parigu, hari netip sikit kandini. Atau puguh weh. Andini ngarasa amak anu luar biasa, kaya tajaka lana. Pok jakalana hari ngomong deh. Ngajak jakalana mancing pi amakin eta andini. <laughs> Aduh, kabayang ya, ku gelis ku Eh, mending oke, okay. kadi tuju jeng akang. Cek jakalana hari beri nyengir. Atu puguwe, andini anu tita tadi ges amara. Diganggu ku jakalana kawas kitu. Oh, jika uh, Andini Harita ngomong, suaranya tegas. Heh, Anjin, Jakalana. Ulang mentang-mentang Anjin lelaki terus ke orang Awewe. Sanginah, nak. Asahkan, ya. Ye. Ya, jadilah, jeng. Andini Harita, metakin kekuatan anak Narajang. Ke Anu, kerenang, tung. Sakolepat Harita Jakalana, nyingkahan, panarajang Andini, Anu, kacida pisan nak. Jadilah, jeng kilak les. Cakalana harita lengit tina tutupan andini. Barang harita andini malik. Jakalana lengit nages nyolodor. Nyawel karena pelawa gado andini anu manjrit. Atu puguhe we andini era parada. Dicawel gado naku hiji jajaka anu gantang. Kawas gitu. Terus eta Cakalana teh. Langsung imut ngagelenyuk beri nangtung mancuh dina tunganana. <laughs> hmm, teteh lah kuningan. Gado nama nikot. Uh. ah, pokok nama. Kurang ajar anjun. Biswani wani caluta kakaula. Cek andi hari itu. Badi rada era para ada kujakalana. Anu ke imut gak nyok nutup kemanehan Pok Andini di dina ngomong. Teteh lah. Ini mati kurang ajar. Tapi kagak jeng ganteng ya jalma teh sehat guru nak jalma teh cek andini harita hem <tuh> <tuh> <Cuk> kalau anak deh hem kau <tuh> nah, anu di emutan teh gelis sawilan akang neme di emutan teh hmm? pada Dewi setan kurang ajar suami wanita calu tak anjing kakau Andini hari tante antar paras cerilah hari tengah gunakan kekuatan anak anu lebih kesit Aku Takuna keun curus-curusna anu ngabahayakeun. Tapi kerja kata, kerja kalana. Mana enak jika gis boga, uh, boga itungan. Sakumaha kemampuan andi ini. Jika tahu, lana harita. Nah aja tenyingkahan pandara jang musuh. Harita barang sodor dengan andi ini keharipin mana enak. Kep, ditewak. Sodor dia anu belakang kencak kep ditewak.